Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah abdi ngawitan macakeun ieuna doman mugi janten kasaean ulah janten kaawonan ulah janten kaawonan maksadna ieuna doman ngamulakan ulalieun hapunten kanu canterang abdi sejangawartosan abdi sejangawartosan eling-eling para istri masingnya karena diri tutup orat masing buni eta te parentah gusti eta te parentah gusti katerangan tina Quran nutup orat kewajiban pikeun istri anu Islam pameget gete kasingsal pameget gete kasingsal oratna ka para istri sadaya badan katutup dampal panangan jeung rarai eta mah wios katingal eta mah wios katingal upami nganggorak sukan kaena sing serba lebar tekenging ngepaskeun badan eta parenta pangeran eta parenta pangeran ayeuna tos akhir zaman seueur istri kaleuwihan nutup badan sakahaya nganggo acuk dapon nyangsang nganggo acuk dapon nyangsang istri di zaman kiwari niru-niru kalalaki nganggo acuk mani nyeksi narik birahi lalaki narik birahi lalaki tesaalit para santri kabawa masa kiwari kana aturan tos lali nutup orat tebuni nutup orat tebuni taya hukum numi warang nutup orat sakahayam nganggo calana pas-pasan nutup orat kapendekan nutup orat kapendekan lamun pareng nganggo tudungan ukur jadi hiasan lamun pareng nganggo tudung pedah arek pangaosan pedah arek pangaosan sing hawa tos kana badan sing emut kana ancaman jahanam tetos ngantosan mun urang tos dimaotan mun urang tos dimaotan sing hawa tos kana badan sing emut kana ancaman jahanam tetos ngantosan mun urang tos dimaotan mun urang tos dimaotan.
Allahumma sholli wa sallim wa barik alaihi.